Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisyafaat wa ala alihi wa sahbihi dzawin nufusiz zakiyat amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, tabarrukan bizikrih, bismillahirrahmanirrahim. Alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Al-Ayah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu ya'ti baghtatan. Al-hadis al-kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Anu Maha Suci, shalawat salam senantiasa tercurah kepada junjunan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, kerabat tabi'in, atsba' tabi'in, teristimewa segenap para guru ngaji, para asatiz, para ajengan, para ulama, para habaib, para pimpinan majelis taklim, pimpinan pondok pesantren, hadir di tempat, mudah-mudahan sing ditambih mulyana ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Ya Allah ya Rabbal, sepuh bini sepuh tokoh masyarakat, berikut segenap para kori, aparatur pemerintah, sipil militer, mudah-mudahan sadayana sami ding paparing kebarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa jemaah takziah 100 hari atas nama almarhum sepuh urang, tetangga urang, yakni almarhum almarhumlah Bapak Uim bin Ningrum, mudah-mudahan anu tos mararaot sing ditambah-tambah-tambah mulia anakku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, dihampura dosa perdosana, dicaamkeun, diluaskeun di alam barzakhna, serta menang panang tayu nanti Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, segenap keluarga anu ditinggalkeun, mudah-mudahan anu ditinggalkeun anak sing ditambah-tambah sabar, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Berikut teristimewa yang berbahagia, nyata Neng Sri Mulyana anu bade nikah enjing ka Bahrul Ulum. Mudah-mudahan anu bade nikah sing panjang jodohna, sing subur makmur milik rezekina, dilobakeun anak turunanana minimal 20 genep. Mudah-mudahan diberi turunan soleh-soleh, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus jamaah nu hadir ayeuna, mudah-mudahan jamaah sing calalageur, amin. Loba duit, amin. Darek salat, amin. Darek zakat, amin. Darek sedekah, amin. Sing lancar usahana,
sagerang salakina, lempeng awakna, lempeng hatena, lempeng gimana. Mudah-mudahan ulang sadayana diridhoanku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Penting ieu aya dua acara. Maka saya tidak tahu apakah harus menangis ataupun harus tertawa. Di satu sisi ada peristiwa yang menyayat hati. Peristiwa tentang mengenang kematian 100 hari Bapak Wiing bin Ningrum. Di sisi lain orang pun harus tersenyum dan bahagia atas pernikahan tetangga kita, adik kita, keluarga kita, Sri Mulyana Kamarul Ulum. Matak ima 5 menit cerik, 5 menit seri. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum mengulas tentang hikmah pernikahan, bahwa nu pasti urang kabeh bakal maut. Dan itu sepakat. Kabeh pasti bakal maut. Anu sahihit maut. Anu geur ngopi. Anu jas koneng. Sorangan doang tah. Mau join sama Ronton. Nauzubillah, nauzubillah min. Dan kita sepakat itu adalah sesuatu yang pasti kita rasakan. Urang sepakat bahwa eta pasti ku urang bakal karasakeun. Dengan kekuatan apapun tidak bisa menolak dengan kematian. Dek RW kah, dek RT kah, dek lurah kah, camat kah mereka, presiden kah mereka. Lamun geus datang aja kepada seseorang, moal bisa maju sasiku, mundur sadeupa. Pasti bakal kapanggih jeung mah mau. Nu rajin salat? Mau. Tu tilok salat? Mau ta pae? Nu main slot? Pae ka modal. Modal siap ka. Ya Allah, ya Rabbi salawat, salawat, insyaallah. Dewa Zeus. Atuh tileuleutik keneh ku ari nya budak mang. Tileuleutik keneh geus dipagahanana atuh ku HP geus hese. Atuh je emang usimna tidak bisa dihentikan. Tenet tenet tenet. Lempang ka jalan. Budak-budak nonton. Teh maka kematian pasti datang kepada kita, dimanapun mereka, siapapun mereka pasti bakal datang. Matak jangan terlalu bersedih dengan kematian. Coba lihat betapa seorang Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, lamun maut muridna, bahkan ketika anjeun ada wafat, seluruh murid menangis, bersedih dengan proses sakaratul maut. Tapi cek Syekh Jalaluddin Rumi, mang kunaon ceurik. Emang kunaon kiai? Atupan kuarimah lain dek sesedihan, ipan kiai dek maut. Cek Syekh Rumi kula dek kapangih jeung Gusti Allah. Sedangkan di mana-mana kapangih jeung Gusti Allah mendapatkan kenikmatan, kula mah dek senang-senang jeung Gusti Allah. Ulah ceurik seuri kabeh, teh seuri. Joget, joget. Tangan di atas. Goyangkan badan. Ajoji. Orang mesti gaduh sama. Orang mesti gaduh. Tetangga terup. Dibeleuk. Panggungna. Besina dicopot. Dijual ke Madura. Ayo jalan menangis di biasa. Maka kematian pasti datang kepada kita. Tidak perlu bersedih. Andai kata orang ahli ibadah, ahli maca sholawat, ahli sholat, jangan terlalu bersedih karena kematian pasti bakal datang ke orang. Atuh mangoi mangenaheun ye.
almarhum ngeunaheun maot geus nyeuleu tanahna dipake kobong. Atuh ngocor terus satungtung santri ngaji eta pahalana terus ka jero kuburan. Pada eta mah janji Kanjeng Rasul, ketika maot mangolim amalna moal putus. Naon moal putus? Ini sedekah jariah yeuh, kobong anu kuari diadegkeun anu dipake santri selama dipake ibadah terus bae ka mangolim ditransfer. Ditep. Terus bayar transfer atuh senang Mang Oi mah. Gambaranana bagaikan kita berangkat umroh, urang berangkat umroh, dulur mah ceurik nganterkeun ka bandara. Sedih kabeh. Horeng nu di Mekah mah teu ingat ka anak. Atuh kadaharan ngeunah hese di hotel bikang garulis mantep. Ih, nu di Indonesia rungsem. Begitu juga dengan kematian, ketika seseorang soleh, seseorang yang bagus, mereka wafat dan mereka mendapatkan kebahagiaan, asup ka jero taneuh, mereka mendapatkan kesenangan. Naon sababna? Ditransfer terus-terusan ke mang santri, ku anak injuna. Dengan sedekah yang beliau sedekahkan, dengan hibat, dengan wakaf. Terus bae dikirimkeun ye. Terus ke alam kubur, Masya Allah, Masya Allah. Komo lamun anak-anakna dararaya ngaji. Incuna daek ngaji, anakna daek ngaji, incuna ye, mondok. Awewe, masantren misalkan ye. Ipan cahaya terus ngalir ke bapak kolotna. Diajikan, ditahlilkan, dipatihahan, dikobong. Al-Fatihah, abahoi. Fatihah, datang kali itu. Jangankan Fatihah, amal yang cucu kita lakukan, amal luku incu dilakukan. Eta bakal nyambung ke alam barzah. Maka, waladinu sholihin yadullah, bukan sekedar anak tapi keturunannya anak pun sama. Anak incu bin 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 selama berbuat kebaikan pasti bakal mendapatkan kebaikan kepada orang tua mereka. Ya Allah ya Rabbah. Incu nakir sholat, incu nang ngaji, mereka mendapatkan cahaya hurung awakna dengan ilmu mereka. Incu nah hurung sebab ngararaji, santri nah hurung sebab ngaji, minantu nah hurung sebab magahan. Masya Allah, malam Jumat Mang Oim datang dari menyala anakku. Oh mantap jasa ya Allah. Iya nungeri mah urang sedekah tilok, ngaji tilok, sholat tilok. Itu yang harus kita pikirkan. Amal apa yang bakal kita bawa ke alam barzah kita? Tanah eueuh jualan. Pan sedep ieu mah urang ngajual tanah bikin ka santri, mah santri deuk nya naon, nya majelis. Yeuh merek ulama, masyaallah. Kita sedep pisan ieu. Ketika kita sedekah atas nama pondok pesantren, atas nama mang santri, saperak nu disedekahkeun komo ku urang diniatan hibat pikeun mang santri ieu pake ku mang santri. Ketika dipake oleh mereka mang santri untuk sekedar mengaji, santri dikobong di pagahan. Di pagahan Almil, di pagahan Jurumia, di pagahan Tasrifan. Ceng, Nasri ceng. Nasri, pagahan tukang soleh. Coba bab kahiji, warna kahiji, bab kahiji Sulasi Jarod. Pa'ala yap ulu pa'lan. Mauzun, Nasoro yang suruh Nasgor. Lapar orang yang ya Allah. Maka nungguin kaya urang, ketika hidup lupa dengan tujuan urang bahwa hirup urang dek ibadah ke Gusti Allah. Tujuan urang hirup dek kapangi jeung Gusti Allah. Mana urang endahan ngumpul-ngumpul harta, poho ka ibadah, tisuk datangkan ka peuting, ngajagaan warung bae. Masya Allah. Mengebek tak. Ngajagaan kios terin-terin. Anu ngajagaan lapak, anu mikiran pegawaian, usaha terin-terin. Gawe terin-terin dan mereka melupakan alam akhirat. Motor dikoleksi, mobil dikoleksi, imah dibagusan tanpa pernah mereka ibadah. Motor pernah diajakan ke pengajian. Sugan hayangin motor ke pengajian. Motor ayah sapi luti luna. Nuhiji PCX, nuhiji NMAX, anuhiji Supra. Supra apa yang mengaji? Lah si rengit kan. Nu bagusnya mati waktu bakal pengajian. Di akhiratnya ya Supra, ya nu bakal ke surga, nah Supra. Cek PCX, pra, tangguan, pra. Ke PCX, pra, tes ke Supra. Di siapa Supra ke surga? Atau gue masuk ngaji dong.
cek Supra. Suprama kasorga. Kajen teh ngaji telat pan lamun naik pecek mah cepet bisa datang naik pecek imam embung sebab sih leungit cieun ka gores masyaallah. Paeh urang pecek teh pernah dibawa ka pengajian alhaqumut takasur cilaka sia cak Gusti Allah. Nu ngumpul-ngumpul harta teu pernah dipake ibadah, baju teu pernah dibawa ka pangajian, pake baju ider geung kabeh nu aya di gantungan pake kabeh. Pandikang mah heran ieu dikang lemari gede jasa opat panto bek dibukakeun nok gara ngaji ieu cicing hareupeun lemari sajam satengah bebejana baju kan bloon. Ih baju ngagantung ieu saudug-udug ieu bebejana baju kan bloon jasa mah. Astagfirullahaladzim. Di baju. Oh baju, iya baju. Emang iya lain baju gitu. Nuatak baju diidarkan iya dipakai ngaji. Peting iya, nu iya dipakai ngaji. Kabeh kapapai kuduk ngajajal dipakai ibadah. Kebusya Allah ngarah tengah laknat, tengah hisab. Sendal dicoba ngaji pakai sendal hurung. Coba jajal. Sedal idarkeun kabeh lumpangkeun ka pangajian masyaallah masyaallah. Mang jangan pernah larang wanita untuk mempercantik dirinya ketika mereka berangkat ke pengajian. Terus iya memandikan jenang gelis ke pengajian ini satu pun kalau dia maka boleh enggak jenang gelis terus kan digelisan sini ke pengajian neng ke pengajian jik butuh naon butuh bedak ya beli ke naon dari gincu ya naon dari kakak asal nok ngaji sok diberikan ku kakak tak karak salti hebat komo di bulan Muharram ce dengekin penyakit kasar laki di bulan Muharram sedekah 1000 dilipat ganakan kukus ya Allah 70 kali lipat ya karak 1000 komo lawan sedekah na 100.000 komo lewat emas 100 gram. Ya Allah, ya Rabbi, wahara jasa. Sebab di bulan Muharram mah aya hiji pahala anu luar biasa. Ngajembarkeun ka keluargana di antara amalan di bulan Muharram. Ngabungahkeun ka keluargana. Mata di wetan mah di wetan meulikeun baju teh dua kali, hiji bulan puasa kedua bulan Muharram. Belikan baju dengan kesihatan cenderung. Kalau mau kabe jaketnya nado lah. Dengan kesihatan. Mangkaning bi kamu baju nagi tilu. Nya bi kamu baju isuk lain deh, baju barang lain deh, dekaya selain. Hei, matak minimal belikan baju tilu 10.000 tilu. Atau beli hiji gratis. Mata urang ngalah kumuta kasur. Harta urang teu pernah dipake ibadah. Imah urang teu pernah dipake tahlilan. Mangariung maot mun di imah urang. Nu mata kieu aya tatangga eukeur tahlilan. Haju kadenge suara tahlilan ka tatangga. Jalisul janon, jalisul ilmi, bahkan jalisul zikri. Yurhamu bih jelema nu diuk di majelis zikir dirahmatan ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbal. Lebih dari itu dina surahanana dina sarahna disebutkeun ulah-ulah nu diuk di pangajian mang nyokot sendal sendal urang dipake kunyana ta urang nyokot ka majelis keur ngaji dicopot dicopotkeun nyokot sendal doang balik deui ieu akur di rahmatan ku Gusti Allah nyokot sendal doang ngatak mulai kedeng saminggu deui ngajina nyokot sendal doang. Iya nyokot sendal ke dirahmatan ku Gusti Allah. Tukang dagang di pangajian dirahmatan ku Gusti Allah. Maka tatangga ieu, ieu masuk kadang-kadang urang nyetel speaker haju pangajian, ieu cita tengah, gajeung aman. Bener lah henteu. Kudu nama bunga zikir asup ka sala-sala jendela, pangajian asup ka sala-sala lawang, eta mangrupakeun rahmat ti Gusti Allah. Gusti hade ge teu kudu ilmu ngaji. Bisa bareng ngising ya Allah. Ngelangan jasa dirahmatan ku Gusti Allah. Ieu keur muji sampai keur. Lamun keur muji hukum. Aya jelema nu zikir mang,
45 kaharep dihampura ku Gusti Allah dosana. Wakila 45 kaharep diberkahkeun ku Gusti Allah. Wakila 45 kaharep dirahmatan ku Gusti Allah. Kakatuh 45 diberkahkeun. 40 kakenca diberkahkeun. 45 katukang diberkahkeun. Masyaallah. Amin ya Allah ya Rabbal. Maka betapa berbahagia ketika di hiji kampung aya pondok pesantren alhamdulillahirabbil. Kula teu nanya, di dieu aya kobong bungah tante. Bungah tante. Lamun misalkan nya ngabangun bibi boga duit, mere ta moal. Teu kudu gede, teu kudu gede, nu penting mah loba. Ya maksudna saya nang wae teu kudu Mang Soleh moal menta hampura. Ulah-ulah Kakang Soleh. Kakang Soleh guru kula. Hampura ulah-ulah Kakang Soleh guru kula ye andai kata bibi silaturahmi ka sahabae Kakang Soleh, ka Ustaz Ade ataupun ka sahabae ye ka kula misalkan. Ulah mikiran nanaon. Ah cenah ziarah ka Akang mah kudu bawa amplop. Nauzubillah nabinya. Sahayuna bae, leumpang bae ka ditu. Boga mawah teu masalah. Teu kudu mawa rokok, teu kudu mawa amplop sabebasna bae. Naon sababna? Sabab kadang-kadang bibi keur butuh jasa. Nya. Beusing bibi haliwu boga anak. Muter bae anak. Kesedang sing. Jelas ya anak ieu. Hayang minta cai misalkan ka Kang Soleh datang bae. Kang Soleh moal menta. Ukula geus ditale. Ulah sok punda penta. Ulah sok muksa maksa sahayuna saayana aya mere tarima eueuh mere ulah di WA. Maksudna hambakeun nyebinya hambakeun eueuh sedekah nu wajib andai kata kieu Mang Soleh deuk ieun bobong eueuh kawajiban mere ka tatangga tengetan. Doakeun bae nyebinya. Bibi teu sanggup jaga kewajiban lain ngurusan kobong Mang Soleh. Aya anak nu kudu disakolakeun. Pan kuari mah bulan Juli, betul. Bulan Juli bulan yang penuh dengan cobaan. Sapatu jeung kos kakina. Haju kotak pensil jeung pensilna, penggaris jeung penghapusna. Tas jeung topina, encan dasi jeung seragamna. Seragam ge, seragam sakola, seragam pramuka jeung seragam olahraga, betul. Encan SPP, encan mayar zonasi. Mayar zona kuari mahal. 6 juta can buku ditarima. Betul. Masya Allah. Emang itu puyeng atau puyeng? Mata kuari, Kang Soleh misalkan ngabangun udah boga waya titipkan. Henteu ulah maksakeun. Nu penting doakeun. Ya Allah, dan merasa berbahagia. Andai kata kita bukan sosok orang yang sanggup untuk bersedekah atas nama pondok pesantren, dikarenakan orang situasi orang geh teu boga, jadikan orang jelema nu teu ngahalang-halang ka Mang Soleh. Minimal ngadoakeun bae urang lewat tadinya ya Allah, mudah-mudahan singgera anggeus ya Allah, pegal ya Allah karbol. Urang ngadoakeun. Minimal teu bisa ngadoakeun dengan bahasa kita, doakan dengan bahasa Pasir Gadung. Teu bisa ngadoakeun urang ikut berbahagia bungahna doang. Di lembur aya majelis taklim, di lembur aya pondok pesantren, bahagia yang kita rasakan di dunia, Allah kasih bahagia di akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, tanda urang bahagia karena kabagusan-kabagusan. Bunga bae aya santri nyeun kobong geus bungah jasa ge. Alhamdulillah, hebat jasa. Numata harta urang, ulah dicem-cem harta urang, ulah dikumpul-kumpul tapi kudu dipake ibadah ke Gusti Allah. Ima baju, wa ima sendal, wa ima peci, wa ima jas. Kadang-kadang urang lamun ngaji, lamun sholat, make baju digilir, cak guru kula gilir. Di antarana henteu bagus lamun sholat subuh make baju urut hees ngawaris karena fakir moal sugih dengekeun moal sugih. Lamun urang sholat subuh make baju urut hees ganti. Iya mah sholat subuh make baju budah dir segala macam. Ganti baju dasarna ganti. Iya sholat subuh mah make baju lain deui matak bibi digantungan siapkeun. Iya mau kena gantung baju keur sholat khusus ngagantung. Ulah dihijikeun masak eta, hees eta, wayah ondangan lain deui.
Masya Allah, dek undangan mah mang dikang ya Allah, ya Rabbi, rengsek dikang dek undangan, artis melewat. Oh ya Allah, mana kuari mah kerusim oplas, operasi plastiknya, kerusim biasa, operasi asoy. Masukin pakai plastik, susah pakai asoy. Orang dek undangan mah kabeh dipasang, kabeh dipakai orang pusing gadung. Oh, para jasa dek undangan mah baju bagus, tiung bagus, baju ge, baju na anu lain deh. Kadang-kadang setelan kehandapna jeans, make sepatu ge nu bagus deh. Make tasna ge nu mahal gede jasa, paragi ngasupkeun cau jeung jeruk. Dengawesan mah dengawesan muara. Ieu baju bagus pake paragi salat. Salat cantikan diri kita ketika kita dek salat. Hiasi sholat urang, hiji ku zohir, kedua ku batin. Bener batin kudu bagus, tapi awaknya kudu bagus. Sholat urang rapi, siger. Bahkan lalaki, lamun dek sholat iya. Lamun kira-kira tehusu, lamun temake sarung BHS, pake sarung BHS. Beli sarung BHS, bi, hargana 2.5 juta, dengeknya 2.5 juta. BHS, ngarah naon salaki husu sholat, Allahu Akbar. Oh, BHS mantap. Ya orangnya. Maka kadang-kadang orang pakai baju nu bagus keur salat, pakai aksesoris deuk salat, gelangna pakai, cincinna pakai, anting pakai, kongkorong pakai deuk salat. Urang sina ngirinci salat teh, Allahu Akbar kerinci-kerinci. Tahun sauna lamun bibi boga emas niat deuk dijual deh, investasi di tende wajib di zakatan. Lamun nyampe 80 genep gram, eta wajib zakat. Lamun urang niatin meuli emas, endek dijual niat, eta wajib di zakatan. Karena emas investasi sanajan dipake. Lamun ditenen doang perhiasan urang dipake, pake perhiasan. Henteu diniatan, ngan di tengah jalan aya ngawar. Nawarna toko benua. Benua jaya. Iya, yeah, orang teniat dek ngajuali, iya mah dek mulai mas bae. Ngan hiji waktu kapepet, tadi niatan ketika meuli na ye. Nunggu lagi niat meuli emas, ketika meuli emas niat dek dijuali, ya bakal kena wajib zakat. Mantak dek sholat pake emas. Gengge pake, dalam gelang kaki pake, cincin bagus pake kurang. Ngarah sholat mas sedap, Masya Allah. Gelas bagus, non, kongkorong bagus. Antingan bagus. Iya, yeah. Kan melina ku salaki betul pan iya mang kudu dihiasi pamajikan urang mang ula-ula pamajikan budak bikang kudu dihiasan ku bapana ngaran naon ngaran cepet laku iya budak bikang iya diantingan ditinik maka menang bikang make emas lalaki mah haram cincin tina emas andai kata lebih dari 50% eta hukumna haram salaki make cincin tina emas haram lamun kadarna lebih dari 50%. Temenang lalaki pakai emas bikang mah menang mang. Ada hukum yang Allah tidak perbolehkan kepada laki-laki, tapi menang terawe ditindik termasuk. Lalaki itu menang ditindik, bikang menang ditindik. Coba bikang, tindik ye, antingna. Antingan atu. Ieu mah celina make congo daun buah teh. Parigi suangnya. Heeh eta. Ieu pakaian anting mah. Iman duit biar dipakai deposit baik. Ya Allah ya Rabbi, Allah ya Rabbi. Mak, sagram ku ari 1 juta. Nyisihkeun urang ngumpulkeun pamajikan deuk dihias urang. Irah dipakena wayah pamajikan deuk hees dibuka jilbabna beungna aya kongkorongan, ceulina aya antingan, leungeuna renjem ku geulang tina beusi. Maka mas kawin anu dinikeun ka pamajikan ulah sok dicokot deui pamali cekolot baheula. Lamun memang deuk modal usaha, ulah sok nginjem duit, ulah sok nginjem mas kawin nu baheula dipake mas kawin. Ulah mah moal sugih mah. Naon sababna? Urang geus meuli parjina pamajikan. Dengan mas kawin eta harganya na. Matak geus eta mah miliknya na bae. Sanajan ku pamajikan dibikeun, ieu ka pake bae geus mamang mending ulah mang. Satungtung bisa tilu sejen, anu sejen bae. Kumaha Kang Mas Mitoha teu masalah. Mas Mitoha mah dana naon? Dua lagi Mas Mitoha.
Nematak urang mulai didik awak urang naon nu didikeun dititipkeun ku Allah ka urang timimiti umur kadua sehat katilu harta kaopat banda dipake ibadah ka Gusti Allah ngarangeunaheun koma urang boga kolot sedengkeun jeung Kanjeng Rasul anak soleh ngaduakeun harta anu dibalanjakeun eta pasti bakal nyambung ka jero kuburan urang abah geus maot mah geus maot ih anak nara rajin ngaji minantuna daekeun ngaji incuna buyutna kabeh daraikeun ngaji terus pahalana ngalir ka alam kuburna tanah ditinggalan lain dipake warisan malah dihibatkeun pikeun ka bagusan alam kubur terbentang cahaya masyaallah penuh dengan kenikmatan maka kula yakin Mang Oim pasti bakal senang di akhirat amin ya Allah ya Rabbah dan itu jadi contoh buat kita jangan pernah takut untuk sekedar bersedekah ulah ka jauh heulan ka deukeut heulan bae ulah wakaka jauh sedekah yang paling dekat dengan kita ya sedekah deketan baik misalkan urang boga anak anak bae sedekohan ceng ya abah dek sedekah hibat ka anak mere taneuh ka anak mantep ulah nungguan bae ka karak ribut jadi warisan ulah tapi keur aya urang babagi ti kuari ye keur anak babagi ti kuari keneh matak mengpeung indung keur aya keneh mangnya mengpeung abah keur aya keneh coba mang tanyakeun suratana. Maka diancam ku Gusti Allah, cilaka jelema anu sok ngumpul-ngumpul harta, terus bae harta dikumpulkeun. Teu pernah bosen harta urang dikumpulkeun, gaji dikumpulkeun, disaldokeun dina tabungan terus bae. Rencana teh dunia bae enteureun-eureun. Kedeng mah ngadean kamar, kedeng mah ngahadean tengah imah, teu pernah dipake ibadah, sedengkeun imana teu pernah dipake sholat, imana teu pernah dipake ngaji, adik imah deus bae saminggu sakali, anak incu da ngarariung, ceng, urang ngariung jeung emak, ngariung jeung bibi, anak incu kumpulkeun malam Jumat, ceng, ngariung jeung emak, urang ngaji Yasin babarengan, masya Allah, masya Allah, imana dipake ngaji Yasin, imana dipake sholawatan, ceng, urang sholawatan jeung emak, sholawatan jeung emakna. Ceng, imahna urang dipake sholat yuk, imahna dipake sholat, maka sunnah imah urang saminggu sakali dipake sholat berjamaah. Lalaki jadi imam, bikang jadi makmum, dengekeun lalaki anu jadi imam, bikangna jadi makmum. Ulah seperti di pondok pesantren anu ditutuh di Indramayu, nyanama bikang jadi imam, lalaki jadi makmum. Kula deuk nanya bi, lamun dihareup bikang. Dihareup jadi imam misalkan makmum lalaki wayah sujud imam. Lalaki ilu sujud da mah. Nuhun tak bahaya, bikang dihareup mah bahaya mang, mamah moal husu mah. Andai kata syariat agama mengajarkan menang awewe sok sholat berjamaah menang dihareupkeun lalaki. Niscaya lalaki nu ditukangeun pasti angel sholatna. Allah apanya sujudnya lebih mirip matak bikang mah ditukang lalaki mah diharap itu berbahaya bikang mah komo lamun bikang itu pake calana makruh bi sholat sana jandi mah itu pake rangkep jero itu makruh asyadul karohah dengan makruh yang dilipat gandakan atau bikang itu pake calana jero sujud cucurut lewat lalaki mah nyage lalaki teu make calana jero di sarung doang ngan makruh doang darajat lalaki ketika sholat teu di calana jero makruh doang paling lato-lato nematak jaga harta urang untuk dipakai ibadah kepada Allah karena sesungguhnya apa yang Allah titipkan bakal dipertanyakan ku Gusti Allah ditanyakeun ku Gusti Allah. Harta urang dibalanjakeun ka jalan Allah tante nyokotna ti mana apakah menang hak apakah menang batil apakah halal apakah haram bener apakah salah ditanyakeun duitna nang ti mana dipake naon imah nang ti mana dipake naon eta imah tanah ti mana dipake naon kabeh dipertanyakeun ku Gusti Allah eta nu ngeri ge mah sedangkeun maut bakal datang. Sedekeun maut mah datang lagi kaget, teu nyangka. Lamun kieu mah urang jeung Izrail. Nanya ka Izrail, makoli makoli. Andai kata urang wae jeung Izrail misalkan,
Atuh ngelahun jasa. Ternyata urang mah teu dibere nyaho bakat Izrail ge teu nyahoan jelema ieu irah dicabut nyawana. Kumaha perintah Gusti Allah? Nyawa dicabut urang. Nyawa dicabut. Naik ti luhur. Naik ti handap datang ka luhur. Krek naik ka luhur di masyaallah. Dicabut nyawa urang. Krek lepaslah ka urang. Lamun saperti keresana mama keresek mangeunaheun. Sebab sebagian orang aya nu dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Ruhna karasa seseredetanana naikna karasa. Seseredetan ruh karasa bi krek naik ka luhur, krek naik ka luhur. Datang kamu muncangan. Datang ka tuhur karasa. Kan mama keresek mah karasa heuh. Cek mama keresek ka hodamna. Ruh geus datang kamu muncangan karasa. Kula deuk maot asana kuari. Ya Allah, karasa terus naik ka luhur karasa jasa. Deuk maot ya karasa mama keresek mah beja ka hodamna. Naik ka luhur karasa deuk maot. Aya orang aya jelema nu dibukakeun hijab ku Gusti Allah, dibere nyeule malaikat bakal nyabut nyawana. Henteu karasa mah ngan Izrail ngajeuleuan. Malaikat Izrail katingalian nu nyabut nyawana katingalian. Begitu nyawa dicabut ku malaikat, krak pisahlah nyawa eujeung jasad. Nyawa naik ka langit, jasad cicing di alam dunia. Mulai diumumkeun di masjid, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos balik ka jati mulang ka asal Mang Ebek. Ketua Irmas masjid di Bunut. Amin. Begitu maut anak pamajikanana jerik bendera koneng dipasangkeun. Bendera koneng dipasangkeun tatangga mulai dibejaan sing taro rajol ibu-ibu bari mawakeun duit kena amplop bari nyolawat. Keluarga nu maot geus nyiapkeun dina baskom tutupan make tiung udang bari nyolawat ngasupkeun duit ka baskom benernya. Ngasupkeun gocak mawa deui ti 100.000. Areng copet. Mulai maot urang tatangga daratang bari sedih. Sakit doang sedih. Dulur sedih sakeudeung doang. Anak pamajikan sedih 1-2 tahun. Gegeh lupa dengan aktivitas kehidupan sehari-hari. Dan ketika kematian datang kepada kita, apakah alam dunia langsung ngeureun? Alam dunia masih beraktivitas normal. Cingluh teu pernah libur dengan kematian kita. Suban, pabrik cingluh, pabrik ADR kabeh libur gara-gara Mang Ebek maut. Bendera serah tiang, Mang Ebek maut eueuh. Biasa bae nu ngojek tetep ngojek. Alfa jeung Indomaret buka, normal-normal saja. Nuhata ketika mau datang ka urang, dunia mah biasa-biasa bae. Membaturan cerik, anak cerik, pemajikan cerik, sabet nganteun ka kuburan doang. Tetep teu bisa ilu ka jero taneuh. Teu pernah aya kajadian salakina maot bisa masuk ka jero taneuh. Betul. Ataupun pamajikanana maot salakina ilu ka jero taneuh. Bahkan lamun bikangna maot Mang Ebek mah emprang. Di masjid mah alhamdulillahirabbil alamin. Batur mah innalillahi nya nama alhamdulillahirabbil HDG pae ya Allah. Rungsep sebenarnya. Maka pernikahan lamun ditaklekna dengan kematian meunang. Misalkan kula ngawin ka Nok datangkeun ka paeh meunang. Tapi andai kata ditaklek nikah dengan zaman anu bukan dengan kematian, eta jadi mut'ah, haram hukumna. Aing ngawin ka sia 5 bulanan, haram. Teu meunang ngaranna kawin kontrak. Horeng lain kontrakan doang. Kawin ge aya kontrakan doang. Eta hukumna haram. Cek madhab anu masyhur sanajan aya madhab anu meunangkeun tapi madhabna mah teu masyhur. Madhab Syafi'i mengatakan kawin mut'ah hukumna haram. Naon sababna? Dikhawatirkan engke rancu dina urusan DNA, rancu dina urusan keturunan. Ieu nu mangrikeun ge eta ieu. Coba ge pamajikan haju kawin kontrak Mang Ebek misalkan 10 tahun Mang Ebek kawin jeung pamajikanna. Cek Mang Ebek
No, aing ngawin kasia tilu bulanan. Dikawin, beres dikawin tilu bulan, nyana kawin deh bikang jeng nusajen terus bayi anakan, anakan, anakan. Engke, itu jelas. Matak mengerikan, iya mengerikan. Kok mau lamun awe indah ma awewe, lamun awe indah awewe. Lamun ditinggalkan mautku salaki seorang wanita diharuskan idah. Idahna seorang wanita 4 bulan 10 hari ketika kematian datang kepada suami mereka. Lamun bibi ditinggalkan mautku salaki 4 bulan 10 poin idah. Idahna ditambah idah ngusut di kamar cicing di jero kamar. Kadang-kadang keluar menang tapi ulah sarang dan ulah sabedak ulah sagincu. Cicing bayi di kamar 4 bulan 10 poin. Lamun awa idah dikhawatirkan engke dina turun orang itu jelas. Misalkan awa idah beres maut bikang menang kawin deh bayangkan. Salaki meninggal hideung. Bikang ditinggalkan maut. Saminggu kemudian ayah nu ngalamar. Warima lalakina putih. Andai kata awa idah kawinlah antara lalaki jeung awewe. Anu iya dina masa saminggu kakarak ditinggalkan maut. Sedangkan memeh salak nu hideung maot ngahiji heulan peutingna. Beurangna maot karacunan obat kuat. Aji maot cai mani masih aya di rahim, salak nu anyar neundeun cai mani di rahim. Campur cai mani salak nu hideung jeung cai mani salak nu putih. Anakna dikocek di jero. Begitu kaluar okos zebra cross. Suku hideung awak putih. Aina kuari loba jasa bikang jeuleukeut. Loba jasa mang bikang masyaallah glowing beungeutna mah. Beungeutna mah Eropa kunaon leungeun Afrika. Sabab tanggung aya nu sugih mah henteu nu sugih mah make pemutih teh sakabeh awak ja pake eta mahal mah. Pak urang mah paketna beungeut doa. Sampai lagi mau ke kaos tangan ditutupan, kaya dibuka ku salakina, zebra cross. Nu mata urang siapkeun amanah nu ku Gusti Allah dibikeun ka urang. Awak urang ge amanat ti Gusti Allah. Jangan pernah engkau mempertontonkan harta engkau, harta lain keur jeuleukeun ka batur, motor lain jeuleukeun ka batur. Urang boga pecek diusapan, ditumpakan temenang diinjem temenang boga apangsa ditumpakan temenang diinjem temenang berikan kepada mereka yang butuh. Tatangga nginjem mobil kaji aya naon nginjem mobil di mana di gang deuk ngajuru ka bidan atuh geus jeung pake dipake ngeunah imam mobil ulah-ulah diinjem katoel ku bitis mau diusapan nih mobil masyaallah besi ngalaknat urang mobil besi ngalaknat kata titipan ti Allah termasuk awak urang termasuk anak-anak kita mereka adalah titipan dari Allah anak adalah titipan ti Gusti Allah anak urang kudu diarahkeun ka jalan nu bener ka ridho ku Gusti Allah yeuh budak leuleutik sina mondok di pondok pesantren budak leuleutik urang sina ngaji di pondok pasar sina mondok di pondok pasar coba geh ngana raji ka Kang Soleh masyaallah ngaji di Kang Soleh budak leutik maghrib sorogan Quran lulumpatan ngaluncat di kobong mana kobong kan kayu nak kamari mana rendeuran kobong orang kubudak yang rendeuran itu pak mata ku Mang Soleh kobong nak diganti makin beton gua lima besing budak henteu ngopenan katihang kuat gedeung mah ieu bakalna dua tingkat insya Allah diganti kobong nak gede ya Allah oke mah ASEAN aya lip kalu handap mah dijadikeun Alfamart eta cara tersugi nama tak titipkeun anak urang sina ngaranna Jibi sina ngaranna Aji bae nya binyah ulah hoop ulah sieun Kang pan sakola, berang sakola, pan penting mah ngaji atuh. Urang sakola bae, ari tugas sakola disiapkeun, ari bekel sakola disiapkeun, ari SPP sakola disiapkeun. Mang Soleh masang listrik, listrik datang mayar. Anak dipetan 2000 doang geh sabulan. Kilo kae lumayan. 2000 doang mayaran listrik anu kunyana dipake, tilok dibayar. Betul. Naon sababna eta kebiasaan kula mah teu nyaho Mang Soleh kos itu apakah henteu mungkin ini mah henteu teu ngaku tapi kebiasaan ieu kula keur mondok baheula asal dipenta bekal keur
asal dipenta iuran di kobong baik kula iya. Eta ararangnya kula dibanjar, kula teh sebagai sekretaris tukang nyatet-nyatet jelema nu can bayar listrik. Begitu didata 99% tilok mayar listrik. Santri, masya Allah. Duitnya biar dipake udud bae udud. Santri lain mayar listrik aceng, masya Allah. Ngecas mah di dinya, kipas mah gede jasa. Wayah mayar listrik udud bae udud. Numatak urang dititipkeun anak urang di pondok pesantren sidanya hok kana ilmu agama lain ulah budak mawa bendera cek lagi sering kula mah yeuh ngabejakeun loba jasa orang Pasir Jaya khususna asal leumpangan mawa bendera dari panggung ke panggung hebat atau hebat teu masalah bagus tapi ngaji mah lain kos kitu bi ngaji mah jelas guruna puguh tempatna. Waktu nasa kumah, eta karak ngaji. Panina talim terangkan, jelas. Guru nage anu kudu puguh sanadna, timana sanadna, anu harus musal-asal kakang jeung rasul. Ilmu yang bersanad langsung dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah ngaji di Kang Soleh, nyambung Kang Soleh di guruna, guruna, di guruna, guruna, di guruna. Pasti nyambung kakang jeung rasul, amin. Ya Allah ya Rabbah. Iya Kang Soleh ngaji Kang Soleh bagaikan ngaji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya cahaya ilmu Kang Rasul anu ngaji di guru-guru urang. Maka kamari Pasir Gadung leungit cahaya hiji. Almarhum almarhumah guru Simkuring karesana Abah Haji Lukman. Cahaya Kang Rasul di paruman hiji, masya Allah. Cahaya Kangjeng Rasul geus cabut hiji di Pasir Gadung. Guru-guru urang geus sadaya raya kasana Kang Humet wafat. Di Cilongo kantenna di mana-mana guru-guru urang diwafatkeun. Mereka cahaya-cahaya baginda Rasul mengerikan. Yeuh mumpung aya nu ngarora coba titip-titip ke Pasir Gadung putrana aya keneh. Di dieu aya Kang Soleh. Dekri Cipari aya Ustaz Ade. Dekri mana bae ge silakan penting mah ulah eureun-eureun ngaji. Kang cenah yang sakola silahkan asal pentingna ngaji. S1 mereka kejar, S2 hayang jadi gelar, S3 punya nadi udang-udang. S4, S5, S lilin, S doger. Awak nggak datengin kak, tiris nggak daudung. Nematak sing adanya, lain ulah sakola, ulah mah henteu hewa. Jakku lagi mahala sakola datang ke kelas 3 SD doang. Kulama sakola datang ke kelas 3 SD doang. Sakola kula teu tamat. Sakola silakeun bi, ya emang penting. Kudu bisa ngitung, bisa maca, bisa nulis. Tapi lamun bikang mah mah usahakeun anak bikang mah geus mending ulah bisa ngitung, ulah bisa maca, ulah bisa nulis. Kusam. Mang bikang mah ieu ulah nyahoan ieu duit sabaraha ulah nyahoan. Asal dibere duit ku salaki nya bunga bae teu nyaho mana gope mana goceng mana gocap geus aman mah noh ieu duit ieu ti kakak masyaallah lamun bikang leuwih pinter matematika batang salaki rengse salaki otak bikang mah jago jasa otakna kana pembagian bikang geus hebat profesor bayangkeun duit 50.000 kudu dibagi ngabagi 50.000 kumaha carana cukup keur gas cukup ke minyak sayur, cukup ke kuyah, ini pegawaian pemajikan mah. Pegawaian pemajikan mengurusan imah tangga, ngararapi imah tangga. Matak nunyiran duit itu adalah kewajiban suami. Salaki nunyiran duit, pemajikan meyakin. Nunyiran sah. Ngabeyakin. Nunyiran. Ngabeyakin. Ngeblon sah. Salaki nunyiran duit, bikang ngabeyakin. Duit matak lamun mamang gajihan ATM na bikin ke pemajikan. Neng, yeh ATM kakak geus gajihan bikin ke pemajikan. Masya Allah, masya Allah. Ayah tak uuh pas itu. Ngabong bisul. Yeh duit yeh neng kakak karah menang gajihan. Kumipi mulai di manage duit di salaki. Duit gajina UMR 4.150.000 misalkan ataupun 5.750.000 mulai dipotong ke pemajikan. Yeh, keur milih minyak sayur sabulaneun, meuli beas sabulaneun, mayar listrik
encan mayar kuota, encan mayar wifi, encan bekal anak, encan keur meuli deungeun sayur, encan keur cicilan tapera, cicilan motor, BPJS, BPJS tenaga kerja, encan online, oh segala macam, encan bang emo. Bikin kalau majikan neng ye dikumpulkan masya Allah can kopi salaki bensin gawe na ker underdeal motor na ker kabengkel na ker mengirakona ya Allah ya Rabbi duit dibagikan ke majikan kak besing kakak butuh rokok tah di na lemari penuh kus dibelikan 30 bungkus sampai sabungkus masya Allah masya Allah gigi mil. Geus mang, geus bungah wae mang dibikeun dibelikeun ku pamajikan. Dibelikeun ieu keur kopina, kopina geus aya. Ngan ketika deuk nyeduhkeun kopi ieu pamajikan nyeduhkeun. Mun bisa mah ieu salaki deuk nyeungeut rokok, deuk ngarokok ieu. Jangan sampai salaki nyekeskeun ku regas. Bibi ieu ketika salaki deuk ngarokok, cek cek nok ieu. Kak adi kak coba. Beget taduruk. Rokok bae sia. Oh. Cacaprak pamajikan. Hayo bae usia duit di dudurukan. Ieu aing butuh, ieu butuh mayar Bang Emo. Ieu hebat aya pamajikan ngurusan salaki, salakinya dan duit ke sang salaki di pagawean sakecelakna panghormatan ti Gusti Allah. Jadi kiparat kana dosa. Masyaallah. Pan salaki teh capek, gawe dicinglu emang teh capek. Unggal pe nyelan mesin, rungsek. Ti isu datangkeun ka sore kitu bae. Hampir sataun kapanggih jeung gedung eta keneh, babaturan eta keneh, mesin eta keneh, bosen nyana. Lamun lain karena bibinya na moal daekeun, lamun lain karena anaknya na moal hayangeun, datangkeun ka tonggong melenting, datangkeun ka suku bingkang, datangkeun ka leungeun buntung demi pamajikan jeung anak betul. Jelekkan salaki ku bibi pundukna datang ke letang. Oh, lelempangan kali itu tadi. Wara jasa, masya Allah, masya Allah. Kulit datang ke kaburi. Benget datang ke kos memonster. Demi istri mereka berbuat seperti itu. Wajar pun salaki yang dihargaan. Tengah peting datang ke imah. Cicing bayi salaki. Gis balik gawe sip dua. Cicing dikosi baring ngarokok. Ku bibi ulah waka ditanya nanawan antepkeun bae seduhkeun cai putih haneut seduhkeun cai kopi cicing di dinya urang tangguan lamun teu ditanya ulah waka nanya nyana cicing salaki cicing pa cicing cicing antepkeun bae sabab salaki mah keur mikir nyana keur mikir berpikir keras. Kumaha carana kawin deui? Kira-kira nya deui ngarokok. Lain nya mikiran genteng bocor, mikiran kuriak, mikiran semen, mikiran sagala. Jangan pernah kabingung salaki ditambah dengan sikap pamajikan anu teu bagus ka salaki. Matak di bulan Muharram, salah satu amal teringan yang dianjurkan di bulan Muharram adalah dengan tersenyum selama bulan yang mulia. Seurina doang geus diganyar ku Gusti. Usahakeun salaki muakeun lawang, bibi keur seuri. Lawang ditutup, bibi seuri keneh. Salaki ka pabrik nyana seuri keneh. Datang deui nyana tetep seuri. Kebal-kebal dibawa ka grog. Pareng dikena eh. Seuri pamajikanana ulah nambah masalah ke salaki di bulan Muharram. Maka ajaran rumah tangga urang pamajikan kudu ngurusan salaki, salakinya ranakah pamajikan hayang inum berekeun cai inuman, hayang dahar berekeun sangu huapan a berekeun. Make centong. Iya, pakai sendok kuapan. Ya Allah, pakai sayur hasil. Lain sayur asam, sayur hasil. Sayur masih. Iya, pemajikan ngurusan salaki. Maka neng,
Panganten sing hade neng, cobaan pasti bakal ayah. Pasti bakal dicoba. Ulah pajar ieu, nu seserian ku ari nyana keur senang di batangan ulah pajar. Nyana hiburan ka dieu ge. Di ka mana? Di ngaji ka Kang Soleh, aya acara Kang Jaki. Wah, semangat amat tuh, puyeng di mama aing. Oh, iya ulah pajar seserian nyana masalah. Kadang-kadang pamajikan jadi masalah. Jangan pernah jadi kita jadi masalah untuk suami kita. Ulah pernah nyen masalah. Andai kata teu akur dina kahayang, coba teh teangan jalan kaluarna. Mata pantangan rumah tangga, pamajikan curhat ka kolotna, salaki curhat ka kolotna pasti moal fair, moal adil, moal. Salah kolot mah teu meunang ngahukuman keur anakna. Teu meunang ngahukuman ka anakna. Adikku melanggar hukum. Aku yang menjadi bapak nang ngahukuman ka anak teu dalam pikir diterangkan teu sah hakim ketika ngahukuman anu jadi tersangka adalah anak teu meunang atuh teu meunang urang matak bibi lamun curhat ulah sok ka kolot sorangan moal jujur pasti ngabela anakna sanajan salah dibela baik. Tidak bisa kita membedakan mana yang benar, mana yang hak, mana yang salah, mana yang batil. Tidak bisa membedakan. Mataklah mencurhat, ya kan, kak guru. Iya, jadi ayah bingung-bingung, bawa ke Mang Soleh. Ajakin ke Mang Soleh, ayah guru di dia. Ya. Kang Soleh, ayah namun. Tuh, pulang puyang Kang Soleh. Si Kang Soleh, kok dia puyang juga. Bawa kak Yeris lagi. Mau puyang kan dia? Sudah tewa semen. Mau puyang. Orang mau puyang gak diima. Nya urang ka guru, urang ka ajeun bi nyan ka guru geh ulah keur bingung doang, keur bungah geh mau ka guru. Alhamdulillah. Deung kajualan mah menda cai bae. Wah, yang geus kajual nya babal ge picek. Mulai urang lalaunan rumah tangga rapikeun nyao hakna urang. Ngan intina rumah tangga adalah ibadah ke Gusti Allah, lempeng ke niat urang. Nunda kawin, lempeng ke niat urang. Jak ujung-ujung nama bakal maut. Kak cak pemajikanana. Mudah-mudahan kak kawin urang datangkan kak ajal misahkan urang duaan. Ya Allah ya Rabbi. Cak salakina neng, mudah-mudahan pertikahan urang datangkan kak ajal ngajemput kak urang duaan. Ya Allah ya Rabbi. Pernikahan sakinah mawaddah warahmah dibentuk bukan karena rumah yang mewah, dibentuk lain ku gawe anu luhur, dibentuk lain gaji anu loba, dibentuk lain kulantaran boga mobil, dibentuk lain kulantaran boga sawah, tapi dibentuk ku jembarna hate nyaho kana paranti, nyaho kana kaperluanana. Maka baiti jannati cikang rasul imah kaula mah surga, bukan karena rumah yang tingkat yang mewah. Ya kadang-kadang imah bagus macan pugu senang, imah bagus macan pugu ngeunaheun, rumah mewah belum tentu membawa kebahagiaan. Imah bagus can pugu senang bi can pugu, imah bagus mau senang can karuhan. Imah nopat tingkat anak di kamar luhur boga WC sorangan jeung anak saminggu kadang-kadang teu kapanggih. Jeung anak salima lima kamaran dipisahkeun teu kaparangih. Coba ge urang lamun imah kamaran. Kabeh HS di patengahan. Anak incu dapur di dinya, tengah imah di dinya, WC di dinya. Masya Allah, Masya Allah. Bangsat deuk asup teu tulus mereka ini. Begitu jendela dibuka, aboh anaknya barga amat ya. Oh ya Allah, ya Rabbi, ngeunaheun emangnya. Matak baik ijan nanti, lain ku iman bagus. Ternyata baik ijan nanti ku hati anu jembar. Hati anu gedekeun, sanajan imah teu sapira, harta teu sabaraha, tapi jemageut imah tangga lain sekadar lalagaan dengekeun imah tangga malih bebenean. Imah tangga mah ibadah ka Gusti Allah, moal aya ibadah teu dicoba, moal aya ibadah teu diuji. Ngaranna ibadah penuh dengan cobaan, lamun ibadah penuh dengan cucian ngaranna laundry. Iya ngaranna ge cobaan, ibadah urang, coba ge urang, ibadah dicoba ku Gusti Allah. Aya nu dicoba ku lantaran ekonomi. Asal kawin ka nyana, begitu kawin, rumah tangga mulai babarengan, ekonomi teu naik-naik susah bae. Timimiti kawin datangkeun ka kolot teu pernah ngajajal sugih motor teu boga sapeda teu boga tapi jembar hate itu lebih hebat. Jembar hate itu lebih hebat sanajan teu boga nanaon hatena jembar. Ya Allah ya Rabbi, hayang ngaji ka Cilongok, hayang ngaji ka Kendal, hayang ngaji ka Kang Soleh, engka
jangan ngaji ke Kendal jauh motor, ngaji ke Cilongok jauh motor, pilaku nggak BMK. Ngaji baik ada deket juga ngaji ke Kang Soleh. Kali-kali kak orang jajal lempang ke Kendal, lempang ke Cilongok, lempang ngaji duaan bebarengan. Cili tungtun, nu hareup mau tungkan. Mulai urang babarengannya. Urang mulai babarengan rumah tangga dibentuk lain kumewah. Ulah ngarepkeun salaki sugih. Nu penting mah bisa mawa kana harta. Percuma sugih di hari boros mah. Percuma sugih di hari teberkah mah. Nu penting mah bisa mawa harta. Bikang nak jangan pernah menuntut atas apa yang suami kita tidak mampu. Ulah sok nuntut nu salaki teu bisa. Gaji sakitu pergunakan sakitu ulah gede teuing kahayang sesuaikan dengan kemampuan. Biasana jelema mah kahayangna gede kabogana eueuh. Biar tekor asal akhirna menghalalkan segala cara. Mulai datang orang Batak. Naik motor keliling. Diuk di jelembur, diriung-riung ku bikang. Pajar kula keur pengajian, horeng keur restoran. Nya akhirna opos itu menghalalkan segala cara. Bejakeun ka salaki ka geus teu kudu unjak anjuk ka haram. Saayang bae. Janok mah baheula pernah mondok, dahar jeung nanaon geh teu masalah. Komo ku ari motor kuriang ka? Lah geus aya tanda ka. Semen aya tuh besi aya. Paku aya geus eta bae ka urang dipasak awet ka kabeuteungna masyaallah. Maka awewe ulah nuntut ka salaki sahayuna bae saayana bae. Kang jang usaha teu maju-maju Kang. Ih, teu Gusti Allah hampangkeun bae. Jajan puguh lamun dibere sugih bibi daek salat. Nu penting mah ieu, kaayaan naon bae geus dibere ku Gusti Allah, urang daek ibadah ka Gusti Allah. Dibere warung maju daek ibadah, dibere warung nyungsep geus daek ibadah. Kadang-kadang Allah lebih suka ketika seseorang dikasih cobaan ti Gusti Allah. Usaha teu maju-maju, leungeun daek ngangkat ka langit. Ketika usahana teu menjat, sajadah daek diamparkeun. Ketika usahana bangkrut, daek suku leumpang ka cai, daek ngalacai wudu, daek urang salat, daek urang ngadoa ka Gusti Allah. Ketika situasi tidak sesuai dengan keinginan kita, kadang-kadang urang daek tahajud, hudang tengah beuting, curhat ka Gusti Allah. Ya Allah, leungeun diangkat, ngarti meureun. Mantap urang kadang-kadang seperti itu. Allah bungaheun ketika ternyata urang mah dalam kondisi seperti itu, ternyata urang deket di Gusti Allah. Cak Gusti Allah, hebat ceng, hebat mang. Anjeun diberi cobaan, malah balik tak pulang. Anjeun diberi cobaan, malah ngadoa ka kula. Eta nuku kula dipikah hayang ge. Ketika kula mere leuwih anjeun syukur, balik ka kula. Ketika kula mere jauh jeung ka hayang anjeun, anjeun datang ka kula, anjeun sabar, curhat ka kula. Eta keluarga nu hebat. Maka usahakeun ulah sok ngeluh dina. Ulah sok ngeluh dina nalika keripuh. Situasi keur nanaon gebeget ulah ngeluh. Imah keudeukeun status bae. Nya, dijieun status situasi darurat urang ulah sok dijieun status tatangga can puguh mabantuan, teman di WA can puguh nulungan. Nu jadi mah urang pasti diwirangan batur nyaho kana lemahna urang. Geus tutupan bae ku ari mah. Unggal poe statusna bagus-bagus bae. Isuk-isuk nyiaran dina YouTube ataupun dina Google foto makanan bagus-bagus, jin status alhamdulillah makanan hari ini pada macandahan geus. Pajar batur senang bae urang geus ke situ. Mending pajar batur senang daripada pajar susah. Urang ieu mending ka situ urangnya. Ulah nembongkeun anu ribu-ribu mah status di status deui. Statusnya ngeluh deui ngomong deui, ya Allah ya Rabb. Tolonglah hamba-Mu ini ya Allah. Emang nak Gusti Allah boga wae. Nya maka urang mah ka Gusti Allah bae ngampalkeun sajadah tengah peuting salat matak santri mah nyaho paranti. Lamun urang boga anak santri nyaho ka kuduan nya anak boga kabingung hudang tengah peuting ngaranna salat tahajud tempat pemecah masalah. Saenggeus salat tahajud 2 rakaat urang-urang maca subhanallah 5 wakil 100 bae. Maca salawat 100 bae haju hees. Disebutna cakur kula hees mindo. Sok diberi alamat ku Gusti Allah. Sebab diantara para nabi, nabi teh ya loba diberi impian. Engke urang diberi ngimpi ku Gusti Allah, diberi jalan keluar. Yeuh kudu kieu, yeuh kudu kieu. Urang keur bingung keur susah urang, diberi impian. Cak Gusti Allah, yeuh kudu kieu, yeuh kudu kieu. Aya gambaran alamat dina ngimpi kumaha meureunna.
Eta lamun urang hees geus tahajud dengan catatan ulah lewat subuh. Sabab urang mah lamun geus tahajud hees diperkirakeun hudang mah 11. Matak lamun urang tahajud ieu sare ti isa hudang jam 10, haju urang tahajud jam 10 teu masalah. Hees ti jam 10 hudang jam 2 urang lacai wudu, salat tahajud jam 2, santri nyahun, hudang jam 2 tempat pemecah masalah. Ketika masalahnya berkaitan dengan ekonomi, hudang jam 8. Ngemparkin saja ada sholat duhanya namun sebabnya Allah maha ngarizkian sedangkan ma'zomur rizki diturunkan ke Gusti Allah diberang, diisuk-isuk saat mustarik jam 7, jam 8, jam 8 Allah nurunkan rizkina ke alam dunia hudang-hudang jam 8 ngemparkin saja ada Masya Allah usalli pardos subha subuh dan duha pada subuh itu dia juga nyengguha mulai urang duha santri menyahun bi yok duha nyana ngampakin saja dah sholat duha dek 4 rokat mangga dek 8 rokat mangga dek 12 rokat ya los dek 2 rokat ya bagus jasa dek 2 rokat baik potongan kurang cukup haju baca kenaun tekudu baca kenaun kulhu baik 100 baca kulhu 100 tahlil nas 1000 ayat kursi 444 nya urang salat duha haja urang doa bae ka Gusti Allah Gusti mun rejeki ti Gusti pidatangkeun ka kula ti langit gara-gara kucurkeun mun aya ti bumi gara taekeun mun jauh deukeutkeun mun kahalangan mutakeun rejeki ti Gusti coba Gusti gara datangkeun ka kula menta ka Gusti Allah santri mah nyahun tanyakeun ka mah santri Kang Soleh nyahun nyana mah tahajud sabaraha rakaat nyahun duha ge nyana mah nyahun coba tanyakeun ka santri lamun ternyata rezeki na seret hayang cepet segera dibayar ku Gusti Allah gampang santri mah nyaran pae nyalakeun sorot pae langsung taun ku Gusti Allah matak santri anak urang nyaho kana paranti di kalalempengkeun keluarga lempang ka Kang Soleh ngaji di Kang Soleh lain jadi kiai lain jadi ustad dek ngalalempeng hate ulah minder ku masa lalu sanajan masa lalu memang tukang mabok tenang bae mah dosa sauduk-uduk nu aya di awak urang masih leuwih gedean rahmat Allah. Betul. Ulah ngajar mamang lain anak kiai, mamang pasti bakal disiksa encan pungmang. Allah mah henteu diskriminasi. Maka standar salamet cek Allah atskokum takwa urang ka Gusti Allah. Sanajan mamang lain anak ustad, hampura kula misalkeun ieu, cak batur kula anak kiai. Cek batur kula minantu abuya. Cek batur kula incuna mama santio andai kata kula hianat kata tangga andai kata kula dolim kata tangga kula tilok ibadah kula sombong kula hasud niscaya yakin kula pasti bakal dilaknat ku Gusti Allah sanajan orang kasir gaduh lain minantu abuya lain anak kiai darah ustadan tapi rajin sholat jeung tatang hebat wallahi kula sumpah mamang dimulyakeun ku Gusti Allah amin kula leutik hateman ulah mulia ditandaan ku koko doang mulia lain tandaku sorban doang mulia lain tandaku kusarung putih doang lain mah mulia mah ku hate urang urang teu mampu meuli kokoh teu masalah nu aya bae mah di jalan ngabaneut bener pake ku mamah hijikeun ka tuhu ungu kenca koneng tukang oren geus mah hijikeun mah boy milih sasia kawe pilih wae ya ulah muji mulia ku koko ulah muji mulia ku sorban can kuku loba make sorban horeng bajingan betul loba make sarung horeng bangsat betul kajian mamang make lepis Masya Allah tapi rajin sholat rajin ngaji ke Kang Soleh awakna pinuh ku tato datang ka beungeut tatona leu ngaji di Kang Soleh leuwih hebat daripada jelema make sorban tapi tilok sholat betul maka kemuliaan teu diukur ku fisik, kemuliaan diukur ku takwa urang ka Gusti Allah. Ulah leutik hate. Aye jelema awak tapi nu ku tato, gambar Garuda. Coba ge ngajakan sidang ngaji ka Kang Soleh. Saharu nyaho balik ngaji, Garuda berubah jadi manuk pieut. Ya, ulah leutik hate nya. Mulia lain ku jabatan, mulia lain ku turunan. Maka para jamaah rahimakumullah, kula satu acana hampura hampura azam geus ngobrol jeung Kang Soleh kula deuk datang ti awal ngaji berhubung di Cilengok aya acara dadakan acarana acara adi ipar kula
motong rambut di tengah abah almarhum mama kula. Dibere waktu ka banto bae Jumat kula can nyaho. Sabtu kamari kula can nyaho ngawea lah beureun ka pamajikan kula bahwa acara malam Senin. Kula ditanyakeun iraha waktuna pada Isya ta pada Magrib? Bada Magrib. Kula bunga ka dieu pasti ka umur kene. Barang tadi poe Minggu cek guru urang gumas urang di Cilongok bahwa acara sok acara keudeung bada Isya bae nya jamang haji acarana geus dipindahkeun. Ternyata acara dipindahkeun ka bada Isya. Sedekat Isya di Cilok mah mantas ngaji. Ngaji na beres jam 8 separapat. Mulai na setengah 9. Cakula angel amat ieu nya. Oh, angel amat nya ieu. Blon akang nya. Sombong amat. Mata kula mah da hampura nya hampura, hampura. Kula ge berhak dina salah. Kula berhak dina salah. Ngan kula menta panghampurakeun kula nya hampura tante. Hampura tante. Alhamdulillahirobbil alamin. Jadi kula kan dia telat tadi, telat teh lain dina kawasa kula. Sabab lamun kula tadi ujuk-ujuk ka dieu, teu iluan acara di Tanah Abah kula dipecat. Bumbung kula dipecat. Daripada kula dipecat mending kula cing ditu. Kula tadi iluan acara, garis potong rambut, ngadoa, wayah dahar kula ka dieu. Sugan bae di dieu ge aya. Ngerti meureun. Teu tamat. Kula dianggap lalagan. Jadi para jemaah rahimakumullah, terakhir penting aya ieu acara hiji 100 hari Kang Oim bin Ningrum 100 hari ngadoakeun nya kurang. Sing ditambah-tambah caam di alam barzahna, sing ditambah-tambah luhur darajatna, sing ditambah-tambah mulia rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Yang kedua anak walimatul arus, insyaallah enjing badan nikah tetangga urang, dulur urang Sri Mulyana sekaligus baharul ulum. Tadi nu ditahlilkeun adalah tahlilan 100 hari kuari ngarosulna urang bebarengan sholawat. Jadi tadi mah tahlilan-tahlilan pikeun abawi kuari kula deuk salawat pikeun nok nu deuk kawin. Mudah-mudahan anu deuk kawin sing dilancarkeun proses akadna, diberkahkeun dina pestana, disubur makmurkeun milik rezekina, dikebelkeun dina perjodohanana, disoleh-solehakeun anak turunanana, serta menanggelar sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Sofatullah. Assalamualaikum ya Khuddamahadil Qurya. Assalamualaikum ya Khuddamahadil Wilayah. Assalamualaikum ya Khuddamahadil Jazira. Assalamualaikum ya Ayyatul Arwahul Muqaddasa. Assalamualaikum ya Awliya Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Agisuna bika usadina wadunna bin adro. Ya nukoba ya nujaba ya abdal ya utar ya hos. Ya kutub agisuna bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khususun alaihi khususun alaihi wabarakatuh. شيون لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا Sri Mulyana binti Bapak Ibu almarhum Ibu Janati khusus Bahru Ulum bin Bandang. Lahumal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tahlilna cekap kunu tadi, tawasulna cekap kunu tadi, iman nambihan doang, salamatan sholawat, mukhaiji, maca istighfar,
yang kedua membaca hasbunallah, yang ketiga membaca salawat. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullah. Hal azim astaghfirullah, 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 hal azim astaghfirullah. Hal azim astaghfirullah, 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 hal azim astaghfirullah. Hal azim astaghfirullah, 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 hal azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, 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 hasbunallah Allah wa ni wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni wakil, hasbunallah wa ni wakil, hasbunallah wa ni wakil, hasbunallah wa ni'mal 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 wakil, hasbunallah wa ni wakil, hasbunallah wa ni'mal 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 wakil. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu sallallahu sallallahu
sallallahu Muhammad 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 sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al salawatika barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qadil khair wa rasulil rahmah. Allahumma sallu maqamu Muhammadin ladhi yabidu fil awwalin wal akhirun bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al wa balig wa asil jami' ahli al-qurun muslimin wal muslimat khususnya masyayikhina semua khususnya abir umatina khususnya aluhi bapak imbin nimrum Allahumma gfirlahu warhamu wa'afi wa'abanhu Allahumma jangan qabrahu furtan Allahumma jangan qabrahu furtan min kuriniran wala tajamu furtan kuriniran Rabbana taqabal minna inna kandas sami' alim subalina inna kandas tawarayim Allahumma jangan Allahumma jangan hikmatan da'imah wa tawulatana qa'imah wa uladana wa talamidana ulama wa latussalif alina al-zalima wa latussalif alina mali akhubuka wa layarhamuna Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama marbana lana fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisyari al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim arrahmanir rahim amiddin ya sami'a bil kafiatur apunten wallahu ma'afik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.